Tangkilan dokterandes ngadu jeung aing. Bocana so amat da kiai, emang aing mah so jeung dokterandes mah. Tapi dokterandes nu teu ngaji ya, nu ngaji mah nyahoeun nya. Ngan saeutik jasa aja dokterandes nu ngaji. Teu nyaho ka kalimah-kalimah acan. Teu nyahoeun ka kalimah-kalimah acan. Deuk kumaha ngahatikeun Al-Qur'an atuh. Nah, ieu deuk sok-sokan ngabongkar hukum tina Al-Qur'an. Mendak lamun datang ka kula deuk nyaritakeun hukum, mawa ka hukum. Dilutat-letotkeun ku aing kalimahna. Lamun geus teu bisa, ah sia tampiling sia ku aing, ha. Deuk nyokot hukum dina Al-Qur'an tampiling heula ku aing. Hah? Sia sok-sokan. Tuh, lamun bisa lompat aing. Insyaallah, saya sok langsung Al-Qur'an bae. Mendak amun aya Muhammadiyah ka imah aing ge. Lah heula aya tah hiji urang Karawang teh ngabejaan nya anti muludan, anti haol. Mawa kitab ka aing. Inget bae aing mah beungeut ge mun aya dicabok ku aing kuari. Inget aing mah duaan bebeja cek cenah kula di kampung Sawah Karawang. Kuari cicing di mana? Di perumahan. Ieu kula nyanggakeun kitab cek. Tanya heula ku kula, kitab naon ieu? Eh, tak kitabna di dinya. Ah, iya berarti dek haol ieu nya ngarad haol. Ngaji di mana mah Pak? Hah? Ngaji di mana? Cicing di mana? Awas, gua coba-coba. Eh, pamitan ngan teu ngising doang nya di dinya. Inget bae, pokokna asal aya ka imah aing deui atau ulah dicukur bae kumisna nyana. Kabok sia ku aing. Dan kaburu katanya sia ku aing, ha, aing gerget bae harnes bae. Awas sia coba-coba ngembangkeun di Tangerang sia ku aing. Geteluh sia ku aing. Aduh, cenah kieu boga telu amit-amit. Awas ya, teu bisa. Kuari aya deui nu ngaku nabi di Bayur, tah geus aya deui bae ku nabi di Bayur. Jore amat nabi urang Bayur. Ayo nabi urang Bayur, ayo. Kamari aya nu bebeja ka kula teh aya nu ngaku nabi cenah di Bayur, kumahakeun ge antepkeun. Aju, antepkeun bae, malah undang masyarakat. Aju, rasul-rasul ku urang, rasul coba ceramah. Asal salah bae surakan atuh ku urang. Weh, teu beres cak urang teh. Kebel-kebel gebruskeun ka Cisadane habek. Di Bayur ngaku nabi. Ya Allah. Mendak wayahna ka masyarakat kuari lobakeun ngaji di lembur masing-masing lantaran ieu nabi lain di Mekah bae horenganan. Di Bayur ge aya horengan. Masya Allah karim, geus puguh Ahmadiyah, ai cal teh di Bayur aya nabi. Aya nyeuleuh eta beungeutna nabi kasep teh sih. Mun jore eueuh nabi jore jadi baheula ge eueuh. Eueuh nabi teu kasep eueuh, mantak lamun teu kasep geus jotos apa? Nya habis jore kos kitu. Deuleu irungna mancung henteu. Atuh ban urang dipimpin ku nabi jore teu betah atuh. Menya nabi hideung. Masya Allah, pada nabi mau timimiti geus puguh akhlak nama. Ieu sosok ge kudu pikaresepeun. Urang bae, urang ye urang. Lempang jeung jelema nu ganteng gagah bangga aya satu kebanggaan. Coba lamun urang lempang jeung jelema kunyin. Sanajan sugih teu bangga ja aing mah. Atuh kunyin kitu boro-boro gelut ieu mah dicintrek ge podar ieu budak. Komo nabi pan nabi mah dek kembangkeun agama perang kan ka dituna. Masya Allah di Bayur aya nu ngaku nabi tapi asli nama urang Brebes. Orang Jawa lain urang gitu. Nah nu jelas mah ngaraji sing hade bejakeun anak urang incu mentek ayo muludan sabulan mulud ngan muludana bejakeun riwayat-riwayat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abeh teu kaliru ieu mah muludan nyaritakeun ampok. Ai Kangjeng Nabi na teu disinggung-singgung jadi budaknya teu nyahoeun. Geus bejakeun. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan zati wa sifatin saniyah marbu'al qamati abyadal launi musarraban bi humrah dan selanjutnya. Geus sepak terjang Kangjeng Nabi, keistimewaan Kangjeng Nabi. Geus berarti budak teh oh hebat Nabi urang teh. Bejakeun lahirna di Mekah, diutus di Mekah, engke ngalih terus ke Madinah, pupus di Madinah. Jeung deui cek Kangjeng Nabi la la nabiyya ba'di, eueuh deui nabi sabada kaula. Bejakeun geus budak ge. Budak, eueuh deui nabi sia, cak cak kiai ge. Kiai nu mana? Kiai nu itu, ai kiai nu itu, henteu nya mah teu ngabejakeun nabi, ngabejakeun amplop doang. Budak leutik ge jauh. Budak leutik. Dis budak-budak masuk kadenge budak we. Sia tadi mana? Muludan. Di mana di anu nyaritakeun teh kiaina. Oh, takun kos kitu naon kapal perang sama kapal perang. Udah ditanggap bae tah aya. Itu mah bagus ya kiaina nyaritakeun Kangjeng Nabi. Kos kumaha teh Kangjeng Nabi? Eueuh di urang mah. Kos urang urang. Oh, henteu cek cenah. Kasep Nabi mah. Ieu jore. Budak ge nyaho. Jadi sia lamun aya Nabi jore percaya henteu. Nah, mantak ge coba ieu nu dibayur coba kasep henteu. Ulah waka ka nu kolot ieu ka budak we, ta Nabi lain. Oh, lain cek cenah. Kunaon? Ceulina pitet. Bejaan budak muludan ayo budak-budak mulud ieu mah lain si kolotna. Kolotna bagi berkat-berkat kudu baralik tah. Baralik baralik baralik. Balik ke tungtungna mah budak balik kolot nundutan. Puguh kana tuh. Budak aing budak dengekeun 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 caritan. Jadi supaya nyaho keur mangaji unggal poe henteu jalain santri mingguan ge henteu sataun sakali memperkenalkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal geus beak bulan Mulud geus ulah tuh ka dituna ulah muludan malulu. Bab bulan Mulud lah, muludan teh abeh budak kadidik. Oh, bulan Muludnya, heuh muludan. Ayo mah budak ge, ieu mah muludan di mana? Di emang gua ari mulud keneh. Budak ge nyarita ke muludnya lain. Kan lain bulan Mulud di muludan teu ngadidik kan. Tuh supaya ngadidik jero bulan Mulud, beurang peuting subuh lo asar maghrib. Nah ieu lah jelema nu panggoreng-goreng nama siksaanana nu dijelaskeun di dieu. Tambahan dilanjutkeun ai ieu mah uraian bahasa Gusti Allah dina lapad minhum nurujuna kana man ieu teh ngaraksa makna man lantaran man mah min syagil umum man wa ma wa altusawi mazukir umum geus bisa saurang duaan tiluan jeung sajabana wa bima gobla jeung lapad nu samemeh mah ieu samemeh man mah ngaraksa lafazna saha eta man teh Yahudi Yahudi. Aya deui ngejelaskeun masalah abada toghuta eta macana bisa didomahkeun ba'na ieu mah carita maca doang bisa abudat toguti didopatkeun ka dina sebab lamun abud mah isim lain fiil lamun wa abada toguta atuh meureunanan abada na fiil toguta na jadi maf'ul bi tapi lamun geus abud eta berarti isim isimna isim jamak didopatkeun kana togut dibacana meunang wa ja'ala minhumul qiradata wa abuda taghuti atuh teu nanaon keur carita maca mah. Bahkan lapan abdun mah ieu bisa 12, bahkan Imam Fahrurrazi mah nyaritakeun bisa 16, bahkan nu sejen mah bisa nyaritakeun 18. Macana teh menang abud, menang ubud, menang ibad, menang ibad, menang abad, menang ubad, menang abadun, menang ubadun, menang abadatun, menang ibadun. Oh, panjang teh mah caritaanana. Mantak mun hayang nyaho mah mararondok atuh sararia. Untuk mondok mah moal bisa. Maca doang ge maca. Di dieu ge dijelaskeun saeutik doang tina abadat teh cenah cek Imam Jalal menang dibaca abud. Bahkan lamun kurang dijelaskeun deui mah atuh lain abud bae macana menang abadah, menang ibad, menang ibad, menang ubad, menang ubadun, menang ubadun, menang abadatun. Atuh kan itu panjang lapan abdun mah. Bisa gina ubadun dan lain sebagainya. Dijelaskan dina Alfiyah ge, dina Alfiyah ge geus meunang 12. Lamun imam-imam nu sejen ngamenangkeun 18. Tah nyaritakeun abdun bae ge meunang dibaca 12 moal mah hisab bulan. Mantak ulah dianggap enteng ngaji teh ya. Ya Allah, ku berat-beratna nundutan. Berat. Ieu mah ngan sekelumit doang Imam Jalal mah padu menang doang lah cek teh mah heulanan. Cek dijelaskeun nama mangga we cenah kudu mararaca. Ngan lamun geus bisa hiji beta menang, dirobah berarti lain dirobah, artina kamenangan tina abada fiil jadi abud, berarti isim. Mun geus caritakeun isim, Masya Allah tuh loba jasa isim mah, tina abdun mah loba jasa jadi 12 minimal isim. Jadi isim sulasi mapan loba, palun, paal, pail, paul, pilun, piil, pial, piul, pulun, pul, paal, poil. Oh, kan kos kitu teh. Dah santri mah geus di luar kepala nu kos kitu teh. Pasun, paros, abid, audud, imun, ibil, imad, hubuk, kuplun, unum, surod, duil. Jadi kudu di luar kepala. Cak santri pugu geus di luar kepala kabeh, hiji-hiji acan. Aduh, tah pake lalagaan tah ku budak santri mah alfiah mah kos kitu. Geus lamun manggih bahasa kos kitu teh meunang kieu, meunang kitu, meunang kieu, meunang kitu. Dicontohan ti dituna. Geus lamun palsun, wah wajan palun, abdun palsun, paros abadun tuh. Palsun paros kabidun, abidun. Bisa kos kitu. Palsun paros kabid adudun, abudun bisa tuh. Adudun, abud, abud bisa. Palsun paros kabid adud ilmun, bisa ibdun, ibilun, ibidun, hibukun, piulun. Tuh ngan nu ulah cenah wajan piul, lantaran piul mah tina kasrah kana domah berat teh. Cak urang Arab berat ge, ai cak urang Cikupa mah henteu. Mun urang Arab tina piul tina kasrah kana domah ulah, tapi cak urang Cikupa mah henteu jadi Sunda mah loba buktina mana irung. Tuh ti kasrah ka domah irung. Oh, irus atuh loba di Sunda mah. Irus hitut. Atuh Sunda jeung Arab atuh lain deui. Nya eta lah dicaritakeun lah dina kitab Alfiyah. Babari kos kitu mah. Ilun hibuk inab, inabun ibadun, hibukun inab hibuk kiplun, kuplun, puklun, ubdun atuh bisa. Unukun, ubudun, tuh bisa. Unukun nya kuplun unuk surodun, ubadun, duilun, ubidun atuh bisa. Saya tak bahkan ditambahan deui abadun ibadun jamak geus main jamak geus ka ditu na ubadun nusarun nusarun ubadun nasaratun abadatun. Ayu mata ge aya Muhammadiyah ku aing mah di abdun abdun mah heulanan. Ditanya heula ku aing mah bisa sabaraha wajah geus moal ka hukum aing mah heula sia ngaji di mana heulanan. Mun teu bisa dibebaskeun di empang aing sia ku aing. Baca teh artinya hese lamun teu ngaji mah. Tapi lamun geus ngaji babari atuh geus diaji mah. Di aya rumus-rumusna, mantak asal geus ngaji alfiyah. Aya tah di lembur pondok mah lantaran teu bisa-bisa alfiyah, anak we dingaranan alfiyah. Emang guna di dengan aing baheula ngaji teu bisa-bisa, anak-anak atulah ngaran alfiyah. Tapi bagus bae mengenang kabodohannya na baheula.